علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله فادروا علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melak lauk dina karamba, daun salam dina palastik. Nunggad nu dariu katingali loba, nu ngajawab salam ngan saeutik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Opak mah opak ngan remek, kompak mah kompak ngan jigan wa amek. Nu ngajawab salam ku al-faqir didoakeun mugia sing tiasa lebet ka surgana Allah. Di dunia Allah maparin kabagjaan tur kasehatan, panjang yuswa, dicabut panyawatna ku Allah, dicabut kasakitna ku Allah. Aya di dia anu gering aya, nyeri tuur aya, sing sireumeun aya, bisul dina pujur aya. Mugia nu teu daramang diangkat panyawatna ku Allah. Sakali deui saur Rasul afdhalus salamu salasa. Pangutamana salam teh nyaeta tilu uwihan urang silih doakeun mugia urang sadayana ku Allah dipasihan kasalametan dunia sareng akhirat, salamet lahir salamet batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah Sayyidi khairil bariyah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil aziz, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa qala Syekh Hasan, man lam tanhaka salatuka
anil fahsya'i wal munkar falasta bimusallin wuridat salatuka yaumal qiyamah ala wajhika kal khirqati sakhinatil mutawassikhah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun anu ku alpakir kapi hormat tur dimuliakeun ku Allah, khusus lil khusus Bapak DKM Masjid Al Kausar kersana Bapak Agus. Oge anu ku alpakir kapi hormat Ketua peringatan Hari Besar Islam Bapak Haji Suherman. Oge anu ku alpakir kapi hormat tur dimuliakeun ku Allah, tur didoakeun kersana guru urang sadayana Al Ustaz Al Mukarram Al Alim Al Fadil, pangersana Ustaz Khair. Oge anu ku alpakir kapi hormat ketua para panitia kali reng-rengan peringatan Hari Besar Islam sok sanaos dadakan sakieu luar biasana. Al-Fakir neme uninga yen PDKM lain tahu bulat hungkul anu dadakan teh ternyata PHBIG aya nu dadakan. Naon rupihal anu dikorbankeun ku para panitia jamaah para agenia sadayana mugia baik materialna, moralna, spiritualna semoga singkap petik hasilna ka ala buahna jaga di paenan akhirat sakumaha saur dauhan Allah wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sahaja ma anu ngagungkeun kana syiar agama Allah eta sebaik-baikna takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Sedengkeun ganjaran takwa teu aya deui nu sanes nyaeta iwal di surgana Allah Subhanahu. Oge anu ku alpakir kapi hormat sadayana jamaah anu sami rawuh hadir dina ieu saah anu ku alpakir didoakeun mugia sadaya jamaah sing tiasa istiqomah dina ibadah, sing tiasa mawat husnul khatimah. Jamaah ieu tadi Al-Fakir dikintunan judul dina ieu saah temana teh Rajaban, temana Isra Mi'raj, judulna nyaeta tebarkan kebaikan. Naon deui cenah? Dalam mewujudkan generasi yang taat beribadah. Jigana jamaah teu maca-maca acan pada kalian. Allah karim rek dipiwarang maca di dieu da teu aya. Dipengker teu aya. Ia kedah nyambung acara Rajaban sareng mewujudkan generasi yang taat beribadah. Tadi parantos didugikeun ku kersana Bapak Haji Ketua PHBI yen peristiwa Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sababiah peristiwa terjadinya Isra Mi'raj itu adalah Rasul ditinggalkan oleh kekasih tercintanya, yakni adalah istri tercinta Sayyidah Khadijah dan paman tercinta Ammu Abu Thalib. Naon cenah ibu? Peristiwa Isra Mi'raj teh sababiahna teh karena Rasul ditinggalkan oleh siapa? Istrinya, yakni dan pamannya Abu Thalib. Maka Allah Ta'ala memberikan wisata religi kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertujuan untuk menghibur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu adalah yang menjadi sebuah sebab peristiwa
peristiwa diisrakan dan dimi'rajkan baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana sudah banyak yang tahu, namun ada sebuah sebab yang tidak banyak yang tahu, mana terjadinya Isra dan Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sebabnya. Di antara sebab yang lain terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini termaktub di dalam kitab A'rajiyah bahwasanya bumi dan langit paadu gelis. Bumi dan langit paadu glowing, mana cenah nu leuwih hade antara bumi jeung langit. Tuh. Belum pernah dengar cerita ini? Belum? Ngaji lamun teu ngadongeng mah sok tuluh. Matak ieu ngaji rek dimimitian ku ngadongeng. Naon cenah? Ngadongeng. Ari ngadongeng teh naon euceuk? Ngabobodo nu cengeng, berarti si ibu-ibu cengeng kabeh ieu. Lain ngabobodo nu cengeng, dongeng itu dong ngabaheula ngengna ayeuna. Terjadinya dulu diceritakan sekarang itu yang disebut dengan di dalam kitab Al-Rajiyah dikatakan annal arda ittaharat 'ala sama, bahwa sesungguhnya bumi sombong kepada langit. Kata si bumi berkata, ya sama ana khairun minki, wahai langit saya lebih baik, lebih cantik, lebih indah dibanding dengan kamu. Kata siapa? Kata bumi berkata kepada siapa? Kata si langit, kenapa demikian? Kata si bumi, li'anna Allah Ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal anhar wal asjar wal jibal. Wahai langit, aku lebih cantik, lebih indah dibanding dengan kamu, dikarenakan Allah telah menghiasiku dengan kota-kota yang sangat indah, dengan tanaman-tanaman yang sangat indah, dengan lautan yang sangat indah, dengan sungai yang sangat indah, bahkan dengan gunung-gunung yang menjulang tinggi yang sangat indah. Kata si bumi. Si langit berkata, wahai bumi, aku tetap lebih cantik, lebih indah dibanding dengan kamu. Kenapa demikian? Li'anna Allah Ta'ala zayyanani bisyamsi wal qamari wal kawakib wal aflak wal buruj wal arsha wal kursi. Wahai bumi, aku lebih cantik, lebih indah dibanding dengan kamu. Kenapa demikian? Allah telah menghiasiku dengan matahari yang menyinarimu. Allah telah menghiasiku dengan bulan yang sangat indah. Allah telah menghiasiku dengan bintang yang gemerlapan kelap-kelip sangat indah. Allah bahkan menghiasiku dengan galaksi Bima Saktinya. Allah bahkan telah menghiasiku dengan berbagai planetnya. Bahkan Allah menghiasiku dengan aras dan kursinya. Jadi lebih ganteng mana cenah? Lebih gelis mana langit jeung bumi? Lebih gelis langit, lebih gelis bumi? Gelis langit, gelis bumi. Si bumi teh eleh geleng beuceuk. Cek si bumi teh bahasana kieu. Ya sama, tetap kami yang lebih baik, kami yang lebih indah dibanding dengan kamu. Kenapa demikian? Fi baitullah alladhi yazuruhu wa yatubul anbiya wal mursalun wal awliya ussalihun wal mu'minuna ammah. Wahai langit, aku tetap lebih indah dibanding dengan kamu. Kenapa demikian? Aku mempunyai bed, aku mempunyai bangunan, aku mempunyai gedung yang lebih indah dibanding dengan apapun, yakni Baitullah yang setiap harinya dizarahi, yang setiap detiknya ditawafi oleh para nabi, para wali Allah, para sholihin, para mukminin semuanya. Tidak ada tempat yang paling indah kecuali Baitullah. Makanya kata Rasulullah, hei tanah haram, anta la khairu al-billah, engkau itu adalah tanah sebaik-baiknya tanah. Wa ahabbu biladillah, engkau adalah tanah yang paling aku cintai. Jikalau aku tidak
tidak disuruh oleh Allah untuk berhijrah ke Madinah, maka kharajtu minki, aku tidak akan keluar darimu. Tanah paling hebat di muka bumi Allah yaitu adalah tanah haram, yang mana di tanah haram ada Baitullah. Sehingga kata bumi, aku lebih indah karena aku mempunyai tanah yang paling indah, yaitu di sana ada Baitullah. Jadi cina gelis mana? Gelis mana? Tapi si langit telek-geleng, telek-geleng ya si langit. Cek si langit bahasana, hei bumi, tong sombong, tong congkak, tetap kami yang lebih indah dibanding dengan kamu. Kenapa demikian? Fi al-Baitul Ma'mur, kami mempunyai juga gedung, kami mempunyai juga rumah, kami mempunyai juga bait yang disebut dengan Baitul Ma'mur di langit ketujuh, alladzi yatubu bihi al-malaikatus sama, yang mana Baitul Ma'mur senantiasa ditawafi oleh para malaikat langitnya Allah. Jadi di langit ge aya Baitullah nu disebut Baitul Ma'mur, di langit kasabaraha? Ketujuh, yang setiap menit dan detiknya ditawafi oleh para malaikatnya Allah. Bahkan kata si langit, wahai bumi, bukan hanya bait, bahkan di langit al-jannah saya mempunyai surga, kata langit, yang mana surga itu allati hiya ma'wa arwahul anbiya wassalihun wal awliya wal mu'minun, yang lebih ganteng, yang lebih indah, yang lebih baik aku, karena di langit saya mempunyai surga, yang mana surga itu adalah tempat kembalinya para nabi, tempat kembalinya ruhnya para wali, tempat kembalinya roh orang-orang yang beriman, tempat kembalinya roh arwah-arwah para kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lebih ganteng, lebih gelis mana? Lebih gelis mana? Langit bumi. Lebih gelis langit. Mana si bumi teh eleh-geleng ya? Teh eleh-geleng si bumi. Bumi ngaluarkeun jurus pamungkasna, senjata terakhir ya si bumi. Wahai langit, aku tetap lebih indah dibanding dengan kamu. Aku tetap lebih baik dibanding dengan kamu. Kenapa demikian? Inna sayyidal mursalin wa khataman nabiyyin wa habiba rabbil alamin, alaihi akmalut tahiyyat wa afdalul mawjudat sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qana fi wa ajra syari'atahu alayya. Wahai langit, sesungguhnya rajanya para rasul, sesungguhnya nabi terakhir, sesungguhnya kekasih Allah Tuhan semesta alam, sesungguhnya makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling unggul, makhluk yang paling hebat, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ana fi, ada padaku, wa ajra syari'atahu alayya, dia sedang menjalankan syariatnya di atas punggung saya. Jadi leuwih ganteng mana tah langit jeung bumi? Leuwih ganteng mana? Bumi. Kenapa demikian? Rasul ada di bumi pada waktu itu, yang mana Rasul itu adalah makhluk yang paling agung, makhluk yang paling unggul. Sabab musabab terjadinya penciptaan alam dunia karena diciptakannya Rasulullah. Bahkan langit dan bumi tidak akan ada jikalau Rasulnya tidak diciptakan oleh Allah. Maka tidak lain dan tidak bukan, bumi pada waktu itu lebih unggul dibanding dengan langit, sehingga si langit pada waktu itu sakanat wa ajazat. Langit pada waktu itu terdiam, lemah, tak berdaya, tidak mampu menyombongkan diri di hadapan bumi. Ketika itu langsung si langit berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana doanya, ya Rabb, ya ilahi, anta tujibul muddir idza da'aka, inni ajaztu an jawabil ardi fas'aluka ya Rabb an tas'ada Muhammadan ilayya fa atasharrafu bihi kama tasharrafat lil ardu bi jamali. Wahai Tuhanku, langit berdoa kepada Allah, ya ilahi, wahai Tuhanku,
Ini sesungguhnya aku, wahai Tuhanku, aku sedang berada dalam kesulitan. Anta tujibul mudir, engkau adalah zat yang maha menjawab, yang maha menijabah kesulitan-kesulitan hambanya idza da'aka, tatkala dia berdoa kepadamu. Aku meminta kepadamu, wahai Rabb. Meminta apa? Antas ada Muhammadan ilayya, aku meminta kepadamu supaya Nabi Muhammad diangkat kepadaku. Tujuannya supaya apa? Fa'atasyarrafu bihi kama tasyarrafatil ardu bijamali, supaya aku menjadi mulia seperti mulianya bumi dengan keelokan baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan supaya aku bisa sombong di hadapan bumi, kata langit. Oh, jadi langit mulia teh kusabab saha? Kangjeng Nabi Muhammad. Bumi mulia teh kusabab saha? Kangjeng Nabi Muhammad. Langit hayangan mulia, jadi mulia-muliana kusaha? Kangjeng Nabi Muhammad. Pesan pentingnya, jadi lamun urang hoyong hirup mulia, sing bisa deket, sing bisa ngadeges ka junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang bakal mulia. Inilah yang menjadi sebab musabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat ke langit ketujuh. Pada waktu itu diijabah doa langit oleh Allah, sehingga Allah berkata kepada malaikat Jibril, ya Jibril, janganlah engkau la tasbah fi hadhil lailah, janganlah engkau berlayar pada malam ini, temenang kemana-mana anjeun hai Jibril. Cicing, wahai Israel, la taqbidil arwah, wahai malaikat Israel, jangan pergi kemana-mana, bahkan kau jangan mencabut nyawa. Malaikat Jibril berkata, ya Rabb, aya naon ayeuna sehingga kami temenang kemana-mana? Ajatil kiamah, apakah akan datang kiamat? La, bukan datang kiamat. Idhab ilal jannah wa khudil buraq, datanglah engkau ke surga, ambillah satu buraq, wa dhahaba bihi ila Muhammadin, pergilah engkau kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawa buraq itu. Buraq yang ada di surga, malaikat Jibril hiber secepat mungkin ke surga. Kemudian ketika dia hiber ke surga, dilihat di surga ada 40.000 buraq. Wafihim ismu Muhammad fi jabhatihim, pada semua jidat buraq termaktub nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 40.000 buraq yartauna fi riyadil jannah, yang mana buraq itu sedang bermain di taman surga. 40.000 buraq. Malaikat Jibril nepikeun kabingung, rek dipilih buraq anu mana? Ieu Nabi Muhammad, ieu Nabi Muhammad, ieu Nabi Muhammad. Semuanya 40 buraq adalah milik Nabi Muhammad. 40.000 malaikat Jibril nepikeun kabingung, rek nyokot nu mana? Namun di sudut surga, di juru surga, dilihat oleh malaikat Jibril aya hiji buraq mungkisar ra'si, yang mana buraq itu menundukkan kepalanya. Watabki, buraq itu menangis, meneteskan air mata, bergelimangan air mata di atas pipinya buraq. Watasilu min ainihi, tumbuh dengan sangat keras air mata di bawah pelipisnya buraq, sehingga membuat penasaran malaikat Jibril terhadap satu sosok buraq yang ini. Ditanya oleh malaikat Jibril, ya buraq, ma tabki, kunaon anjeun teh jeung jebleh sagala euceuk cenah kitu. Kunaon anjeun teh jeung ceurik sagala, aya naon nu nyieun anjeun ceurik teh? Ieu buraq ngajawab, ya Jibril, mundu arba'ina alfisannah, geus 40.000 tahun lilana cenah kami teh. Naon? Inni sami'tu isma Muhammadin, kami teh nguping kana jenengan Muhammad 40.000 tahun lilana, nguping kana jenengan Muhammad qawaqa'a fi qalbi mahabbatan. Kemudian eta nama Muhammad teh asup kana manah abdi, asup kana hate abdi, sehingga kami cinta banget, cinta ka junjunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da dzalik inni lam ahtaj ila ta'amin wala syarabin, sabada tidinya kami teu dahar jeung teu nginum salila 40.000 tahun lilana terus-terusan jeung. Saking kunaon eta teh?
Saking kunaon, saking kucintana, lamun cek orang Sunda mah sudah dahar, sudah pola, makan tak enak, tidur pun tak nyenyak. Sarwajeun kapanah asmara kajang paling ati cenah makan tak enak, tidur pun tak nyenyak, puasa 40.000 tahun terus ceuri. Bahkan cek eta buruk, ya Jibril, fahtarabtu binaril ishqi, aku terbakar oleh api kerinduan kepada yang namanya Muhammad. Allah kali, ibu rindu ka junjungan rindu, oh sok solawatan bari ceuri gitu. Jadi kerinduan orang mah bohong ya. Buruk sampai seperti itunya cinta dan rindu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kata Jibril, oh ini buruk yang sangat istimewa. Ya buruk, ini ausiluka bima'asukika, wahai buruk, aku akan pertemukanmu dengan orang yang engkau cintai. Dicana eta buruk anu istimewa ku baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kali pesan pentingna dina kisah ieu, lamun urang hoyong penak sareng Rasulullah, maka sing banget cinta ka Rasulullah, sing banget rindu ka Rasulullah, maka Allah bakal mempertemukan kita dengan orang yang kita cintai. Amin ya Allah ya Rabbal. Anta ma'aman ahbabta, kata Rasul, almar'u ma'aman ahab, engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai, dan orang yang kau cintai pasti akan bertemu dengan engkau yang dicintai. Tuh, ece jeung bapak moal mungkin ngahiji lamun teu cinta leres. Leres teu ngahiji soteh kusabab ayana pada kacintaan mun beda kacintaanana pasti moal dihijikeun ku Allah. Itu adalah bukti bahwasannya orang yang dicintai akan bersama dengan orang yang mencintainya. Maka kita akan bersama dengan Rasul jikalau kita banget cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berangkatlah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari mana? Dari mana? Dari Masjidil Haram. Kemudian sampai ke mana? Masjidil Aqsa. Itulah yang disebut dengan Isra. Isra itu adalah perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, kemudian dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Dalam jangka waktu berapa? Sebagian malam, bukan satu malam, sebagian malam. Lihat ayatnya dalam Quran surah Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Subhana, maha suci Allah. Asra, alladzi, zat asra yang telah memperjalankan, bi'abdihi, kepada hambanya Allah, lailan, sebahagian malam, bukan al-lail. Kalau al-lail semalaman suntuk, tapi ini lailan, sebahagian malam. Tuh perbedaannya, kalau dalam ilmu nahwu ada alif lam itu maknanya jauh beda antara lailan dengan al-lail. Sebahagian malam dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, lamun ditempuh ku onta sareng ku kuda zaman baheula euceut Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh 40 poe 40 peuting. Ieu Kangjeng Nabi sapeuting oge henteu, di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ka langit ka-7 balik deui ka Masjidil Haram. Allah Karim, ini adalah yang merupakan kejadian yang sangat luar. Ieu Nabi Muhammad perjalanan teh ngimpi lain, ruhna lain, tapi badan jasadna ruhna sadayana berangkat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaharti teu ku urang ku akal, kaharti teu. Nabi Muhammad berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ka langit ka-7 balik deui ka Masjidil Haram deui, moal kahartos euceul ku akal moal. Sakumaha cerdasna akal manusia moal nembus karena
khawarikun lil adat bernama dina teori relativitas cahaya mah ngan si Albert Einstein teu iman ka Allah. Cek si Albert Einstein ngan moal aya cenah hiji benda anu melebihi kecepatan cahaya dina pada cepatna, karena jikalau ada suatu benda melebihi kecepatan cahaya daripada cepatnya, maka benda tersebut akan lebur dan hancur binasa. Iman ke Allah, coba lamun iman ke Allah mah dan Nabi Muhammad teh benda anu lain lempang sorangan tapi dilempangkeun anak usaha ku Allah. Ari Allah maha kawasa, Allah maha bisa, Allah dat anu segala rupa tiasa, maka diawali dengan kalimat subhana. Subhana teh yaitu adalah maha suci Allah. Suci tina naon ari Allah teh? Dah iya macam apa? Suci tina naon dari Allah teh? Iya perlu dipertanyakan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah itu adalah zat yang maha suci, Bapak. Suci dari apa? Tanzihun an kulli naqsin, tanzihun an kulli azin. Bahwa Allah itu maha suci dari segala kekurangan. Allah itu maha suci dari segala ketidakberdayaan. Jadi Allah maha bisa, gitu intinya teh. Jadi Allah maha suci dari ketidakberdayaan, bahwa Allah itu bisa. Allah itu suci daripada kekurangan. Jadi tidak ada kekurangan. Allah itu zat yang maha sempurna. Namun wae bisaeun keur Allah mah. Bahkan namun aya nu leuwih jauh deui tibatan ti Masjidil Aqsa sampai ke langit ke-7, Allah mah tetap bisaeun. Gitu tah disebut maha suci Allah. Kartos henteu nepi dinya. Kartos henteu. Itu can ngajina oge ieu teh. Karena sejarah heula. Karena sejarah heula ieu teh. Masih interval ieu teh. Namun dina film mah Bapak, supaya orang benar-benar yakin jeung iman yen Allah teh maha kawasa, Allah teh maha bisa. Pertama, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naik ke langit pertama, bertemu dengan siapa? Nabi Adam. Naik langit kedua, bertemu dengan siapa? Nabi Isa dan Nabi Yahya. Naik ketiga, langit ketiga, bertemu dengan siapa? Nabi siapa? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf pak adu ganteng di langit katilu Nabi Muhammad jeung Nabi Yusuf. Kira-kira Nabi Muhammad jeung Nabi Yusuf ganteng mana? Sama-sama ganteng. Ganteng mana? Kudu yakin, kudu pikir kayakin urang teh, kudu pikir ka mantep. Ganteng mana? Ayat Nabi Yusuf, ayat Nabi Muhammad, berarti can pancet di jamaah deh. Kegantengan Nabi Yusuf, ibu, ya, kegantengan Nabi Yusuf itu ketika semua melihat kegantengan Nabi Yusuf, semua perempuan akan terfitnah dengan kegantengan Nabi Yusuf. Sehingga pada waktu itu diceritakan di dalam Al-Quran, ketika Nabi Yusuf dikeluarkan dari kamarnya, semua perempuan berkata, ma hadza basyara, ini mah bukan manusia, in hadza illa malakun karim, ini adalah malaikat yang mulia. Ini mah bukan manusia, ini adalah malaikat yang mulia. Semua perempuan pada waktu itu mengiris tangannya sendiri, tidak terasa sakit saking nikmatnya melihat kegantengan Nabi Yusuf. Jadi ganteng mana Nabi Muhammad dan Nabi Yusuf? Hah? Anu nyebut Nabi Muhammad jadi galide lain jadi Nabi Yusuf. Hah? Nabi Yusuf itu kalau berbaris ngareneng jenjal mah anu goreng patut aja. Punten-puntennya nu goreng patut jadi kabawa ganteng karena sinarnya Nabi Yusuf alaihi salam. Berbeda jeung artis ayeuna sakumaha ganteng oge, artis ayeuna mah lamun ngareneng nu goreng patut, nu ganteng jadi tambah ganteng, nu goreng patut jadi leuwih goreng. Jadi katingali perbedaan langit dan bumi na teh. Terus henteu? Cahayanya Nabi Yusuf lamun ngareneng jeung nu goreng patut jadi kabawa, nu goreng patut jadi kabawa ganteng. Jadi ganteng mana Nabi Muhammad jeung Nabi Yusuf? Hah?
Jadi lupa Nabi Yusuf aja. Ganteng siapa? Ada yang menceritakan bahwa Nabi Muhammad ketika perempuan melihat Nabi Muhammad perempuan terpana atau perempuan terfitnah dengan kegantengan Nabi Muhammad, ada yang menceritakan? Belum ada. Kenapa demikian? Nah, ini belum hafal yang munanya. Belum hafal ya. Tetap ganteng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini perdebatan ini sudah terjadi sejak zaman dahulu, bahwa Nabi Muhammad dan Nabi Yusuf ganteng mana. Para alim ulama berdebat zaman dahulu, sehingga Al-Imam Qurtubi di dalam kitab Madarij Su'ud yang berkata, tetap Nabi Muhammad lebih ganteng dibanding dengan Nabi Yusuf. Kenapa demikian? Walaupun Nabi Yusuf seperti itu gantengnya, Nabi Muhammad enggak. Kata Al-Imam Qurtubi, inna tamama husnihi lam yudhar lana, bahwa sesungguhnya kesempurnaan kegantengan Nabi Muhammad tidak didohirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Idza dhahara lana lamma ataqat ayununa nadhra ilaih, bahwa sesungguhnya jikalau kegantengan Nabi Muhammad didohirkan oleh Allah, tidak akan ada satu mata pun yang mampu melihat keindahan ganteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ayat kuatan namun didohirkan ke Allah. Oleh karena itu, fa'adzamu dzukurihi lutfun minallahi bina, sengaja diangkat oleh Allah, ditutupi oleh Allah kegantengan Nabi Muhammad. Itu adalah kasih sayang Allah terhadap kita makhluknya. Jangan sampai membuat fitnah makhluknya. Kata Al-Imam Qurtubi, jadi ganteng mana? Awasnya si ulah galida. Naik lagi ke langit berapa? Bertemu dengan Nabi Idris. Naik ke langit kelima, bertemu dengan Nabi Harun. Naik ke langit keenam, bertemu dengan Nabi Musa. Naik ke langit ketujuh, bertemu dengan Nabi Ibrahim. Bapak PHBI ini kalau mendapat hadiah yang paling banyak. Bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam di langit ketujuh. Naik ke Sidratul Muntaha bersama dengan malaikat Jibril alaihi salam. Di Sidratul Muntaha malaikat Jibril diam, Rasul silahkan engkau masuk ke langit selanjutnya. Naik ke mustawan, aku tidak bisa Rasul mengantarmu, aku hanya bisa sampai di sini. Malaikat Jibril tidak bisa asup ke mustawa, hanya sampai di Sidratul Muntaha. Itu kenapa demikian wahai Jibril? Kata malaikat Jibril, jikalau aku masuk Muhammad, aku akan lebur jadi buih-buih cahaya, karena cahaya Allah itu sangat dahsyat. Kenapa aku tidak? Kata Nabi Muhammad, kata malaikat Jibril, sesungguhnya engkau adalah bagian dari cahayanya Allah. Nurun ala nur, engkau itu adalah cahaya di atas cahaya. Engkau itu adalah cahaya yang sangat luar biasa, bagian daripada cahayanya Allah, sehingga engkau akan menyatu. Maka Nabi Muhammad masuk, malaikat Jibril dalam bentuk Mustawa. Sebelum bertemu dengan Allah ada 7 hijab, yang mana 7 hijab itu tidak dibukakan oleh Allah kepada semua makhluknya Allah, terkecuali kepada Nabi Muhammad SAW. Jarak hijab itu di dalam kitab Durratun Nasihin dikatakan, satu hijab itu jaraknya itu adalah 500 tahun perjalanan antara hijab yang satu dengan hijab yang lainnya. Kemudian besarnya hijab, tebalnya hijab pun 500 tahun perjalanan yang tidak dibukakan oleh Allah kepada siapapun. Pernah Allah membukakan satu hijabnya Allah kepada Nabi Musa alaihi salam, maka Nabi Musa alaihi salam pingsan pada waktu itu, tidak kuat dengan sinarnya cahayanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah karim. Nabi Muhammad masuk, kemudian mendapatkan wahyu perintah apa? Perintah apa? Perintah sholat seberapa waktu? 5 waktu. Awalnya 50 waktu aja apa awal nama? 50 waktu awalnya. Nabi Muhammad kemudian turun lagi
lagi dari Sidratul Muntaha, kemudian bertemu lagi dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ketika duduk di pinggir Baitul Ma'mur diam-diam saja. Kemudian turun lagi ke langit ke-6, bertemu lagi dengan Nabi Musa. Kata Nabi Musa, Muhammad menang naon anjeun papangih jeung Allah teh, menang parentah salat sabaraha waktu, 50 waktu. Muhammad umat anjeun mah moal sanggupeun 50 waktu mah. Umat kami ge jarangkung badan, bardas 50 waktu mah moal kuateun. Bayangkeun cobi ibu lamun urang ayeuna salat 50 waktu di dalam 24 jam, kira-kira sabaraha jam sakali urang kudu salat? Pikir dia setengah jam sekali orang bakal sholat ya. Setengah jam sholat kebayang ya. Wayahna Muhammad, jikalau engkau sayang kepada umat, minta izin lagi kepada Allah, minta rohsoh keringanan kepada Allah supaya diringankan. Naik lagi ke langit, bertemu lagi dengan Allah. Dikurangan 9 kali Nabi Muhammad pulang anting papangih jeung Allah. Kemudian bertemu jeung Nabi Musa 9 kali Nabi Muhammad sampai dikurangi menjadi 5 waktu. Saking kunaon, saking karunya ku urang 5 waktu ge loba tinggal. Mau 5 waktu ge loba diengke-engke salat teh. Salat duhur jam sabaraha ayeuna? Jam 12. Jam 12 lah salat duhur. Ari euceul tadi salat duhur jam sabaraha? Hah? Setengah 1, aya nyebutkeun jam 2, aya nyebutkeun setengah 3. Cacak-cacak ya teh 5 waktu. Pesan singkatna, ya kumargi waktos tos menunjukkan setengah 10, kuningakeun aja. Rasul setelah Isra Mi'raj berkata kepada para sahabat, as-salatu mi'rajul mu'minin. Kami kendaraan Mi'raj bertemu dengan Allah, yaitu adalah buruk. Kamu wahai mukminin, jikalau ingin Mi'raj, ingin bertemu dengan Allah, maka sholat adalah kendaraan Mi'rajmu supaya bisa bertemu dengan Allah. Namun sholat yang seperti apa yang bisa Mi'raj? Sholat yang seperti apa yang bisa Mi'raj? Sholat yang bisa Mi'raj itu yang benar adalah sholat yang mampu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi PDKM yang mampu mewujudkan generasi yang taat beribadah itu dimulai dari sholatnya. Jikalau sholat seseorang itu baik, sholat seseorang itu berkualitas, maka yakin akan mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Maksiat akan ditinggalkan, perbuatan mungkarat akan dijauhi, dunia hitam, lumpur maksiat akan dijauhi semuanya. Jikalau sholatnya berkualitas dan sholatnya baik. Tuh. Jikalau kita ingin mengetahui apakah sholat kita diterima atau tidak oleh Allah, maka lihatlah cerminan pribadi kita. Di luar sholat, apakah sholat itu mencegah perbuatan keji dan munkar yang kita lakukan? Jikalau mampu mencegah, maka sholat kita diterima oleh Allah. Tetapi jika sholat kita tidak mampu mencegah perbuatan keji dan munkar, maka sholat kita belum diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwanul iman, lihat maknai sholat dengan benar. Ketika takbiratul ihram, Allahu Akbar, apa maknanya? Allah yang maha besar. Kurang mah ketika takbiratul ihram tidak dimaknai, seharusnya dimaknai masukkan ke dalam hati. Menghadap Allah bukan hanya badan saja, menghadap Allah bukan hanya jasad saja, tapi batin pun harus menghadap Allah. Ketika kita berkata Allahu Akbar, batin harus mengagungkan Allah, batin harus membesarkan Allah. Sehingga di luar sholat tidak ada yang agung, tidak ada yang besar kecuali Allah. Urang mah di luar sholat nu diagung-agung ku urang naon, nu dibesar-besar ku urang naon di luar sholat? Duit apa kan? Benar enggak? So, duit lain? Kayak lain penting cenah. Duit heula urang dibanding seolah-olah duit lebih agung,
duit lebih besar dibanding dengan sholat. Duit lebih agung dibanding dengan Allah. Mana bukti Allah Akbar? Mana bukti Allah Maha Besar? Hati kita masih membesarkan, mengagungkan harta. Jikalau kita masih mengagungkan, membesarkan harta, tidak akan mewujudkan generasi yang taat beribadah. Tetapi kalau di hati sudah termaktu bahwa Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Besar, maka yakin kita akan taat beribadah, jauh daripada maksiat. Tuh, ibu pada naros ayeuna. Ari nu bisa merek kebahagiaan urang duit atau Allah? Duit atau Allah? Tapi loba nu neangan duit nepikeun ka dugulkeun nyawa neangan duit. Gitu nya. Sabab naon boga patekanan dina hatena duit bisa ngabahagiakeun, padahal loba anu loba duitna kabahagiaanna eueuh. Buktina saha di Jerman aya jelema nu beunghar ngaranna Adolf Merkel, kareta api dicium ngahaja. Naon bunuh diri loba duit padahal berarti kebahagiaanna hoyong urang loba duit tapi kebahagiaanna hoyong ngalin. Hoyong ngalin. Urang ayeuna euceul ngagaduhan emas anu gede keur naon keur ngahargaan alina alus tina berlian, alina alus tina inten, kan teh keur ngahargaan curug, leres henteu? Ayeuna alina berlian, alina inten, ari curugna potong hoyong alin. Hah? Keur naon atuh? Ya. Ayeuna euceul ngagaduhan tiung di daerah abi mah rame, ibu-ibu teh sepakat marake tiungna teh hayang denai. Di dieu sarua. Tiungna denai alus, ari sirahna potongkeun bae. Hah? Berarti duit teh teu ngajamin urang meunang kabahagiaan. Anu ngajamin meunang kabahagiaan saha? Allah taat nu diagungkeun ku urang Allah. Leres teu? Leres teu? Oh, kitu ayeuna dugu lepet nyawa. Nu nyaralonkeun legislatif, nu nyaralonkeun pamerintahan hayang naon, hayang kapilih, ceuk manehanana cenah jabatan, pangkat bakal naon? Bakal ngabahagiakeun. Buktina di Brazil Getulio Vargas jadi presiden, pangkatna kurang kumaha luhur, bunuh diri ditembakkeun peluru kana jantung lain sorangan. Ya, buktina berarti jabatan jeung pangkat moal bisa mere kabahagiaan. Kebahagiaan sah bisa mereka kebahagiaan Allah, maka kurang pun diagungkan Allah, ulah dibesar-besarkan pangkat jeung jabatan, ulah dibesar-besarkan kurang duit jeung harta, anu diagungkan kurang, maka dirinya makna takbir Allahu Akbar maknaan kurang dina jero salat sing bisa. Hiji deui kurang pun dimaknaan dina jero salat nyaeta naon? Syarat salat teh kudu suci tina hadas jeung najis. Syarat salat teh kudu nutupan aurat, leres henteu? Leres henteu? Saur Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Ghazali, Imam Ghazali muningakeun salat teh kudu nutupan aurat. Saur Imam Ghazali nutupan aurat teh aja lain ngan hukum nutupan aurat lahir hukum, tutupan aurat batin urang. Lain aurat batin mah ku Allah bakal katingali dosa aja katingali ku Allah, mana dosa anu katingali ku Allah. Leres henteu? Leres henteu? Maka saur Imam Ghazali insatarta lamun mah anjeun nutupan cenah. Jasadaka kana jasad anjeun disiabi ku baju cenah kaifa yasturuka fil batin anillah, kumaha anjeun bisa nutupan cenah dosa batin anjeun di hadapan Allah. Kitu dah lamun salat dimaknai ku urang di luar salat teh urang moal maksiat ieu mah salat ngomongkeun batur salat ngomongkeun batur mah teu eureun kan gitu. Terus henteu salat iri ka batur mah masih salat dengki ka batur mah masih. Tadi aya nu meunang duit aya anu teu meunang duit iri moal alhamdulillah. Coba ayeuna hiji deui alpa kirek nanya euceul lamun kieu ayeuna euceul tatanggaan jeung abdi nya itu euceul teh tatanggaan jeung abdi si euceul anu dibere duit ku abdi 1 juta teu puguh-puguh dihareupeun si euceul be kira-kira si euceul be erek iri moal. Jawab sia jujur iri tah gitu urang mah, padahal kuduna mah entong iri dah tadi teh boga duit
Itu tadi nage ente boga duit atau kieu ayeuna baca dibere 1 juta anu hiji dibere 500.000 iri moal kudu nama alhamdulillah tadi nage teh dibere duit oke 500.000 masih kena iri nah gitu urang mah ya masih kena iri kudu nama alhamdulillah sabab eueuh nu mere duit aya nu mere duit 500.000 maka cerminkeun hasil sholat urang dina kahirupan sadidinten supaya urang ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala urang bisa ngawujudkeun generasi anu taat beribadah teh tina sholat heula mimitina lamun sholat urang bener yakin maka kehidupan urang bakal aman damai bakal bener tapi lamun sholat urangan sekadar nyinghareup jasad hungkul teu nyinghareup batin ka Allah maka yakin ibadah urang bakal sia-sia bahkan kata Syekh Hasan sholat urang anu model kitu mungkin di goyangan kiamat wuridat yaumul qiyamah ala wajhika bakal dibaledogeun eta sholat kana pamenteun urang dina poe kiamah kal khirqati sahinatil mutawassikhah jiga lamak anu kasar anu butut dibaledogeun sholat urang anu model kitu patut anjing hareup jasad batin teu hareup ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dina peristiwa Isra Mi'raj ieu urang sadayana sing bisa mi'raj ka Allah, sing bisa naik ka Allah, sing bisa madep ka Allah, sing bisa urang nyinghareup ka Allah lahir sinaran batina sehingga dalam kehidupan sehari-hari teraplikasi, tercermin hasil daripada sholat yang kita lakukan sehari-hari. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Setelah acan ditutup ieu pangalasan supaya selangkung barokah mangga urang sami-sami tarati sadayana ditutup ku mahalul qiyam sasaran mana tarati sadayana.